kabangsadan loba sodako duhu mardokum bisodako ubaran panyakiti ku sodako wakti hajati kumbi sodako pelantaraan pemaksudan urang ti ku sodako metere hasil tolak balai ku sodako sehingga nabi nganjurkan sodako tasodaku walau bisa kita merotin sodako aja walaupun ukur sabelah korma kamu itu masa karesek manta iji Nabi, kita komoh loba itu. Ya, Nabi mah saking awalnya ku sodako ku naon sa korma sa belahnya sodako. Alus eta teh sae. Tapi katingali gunung ewama kecil teh goreng teh. Tuh, ayo kapuji eta mah kapujieun. Pan kitu bahasana oge. Mata urang mah lempeng we. Ceuk agama bener, ceuk adat bener. Teng melanggar aturan negara, lempeng terus ke. Oh, tak etak di ngarti mana? Ayam etak. Apa? Ayam mana? Atau pakar ngaji teh ayam sih etak. Ya, kita ya, segala yang nak Eropa. Ya, patah tadi teh. Ngaran di alam dunia mah mual lu pasti di zaman nungewa. Tah kerja mana boga hidayah mah cetetik. Aya nu ngewa, aya nu rujit, urang teh dihampura we ku urang teh teu sarua. Nah, itulah orang jami nu kagungan hidayah. Di sabar hiji nu ku hidayah teh? Opat hiji selalu bersyukur. Kadua boga musibah, buru-buru sabar. Kaopat di mana megawe dosa buru-buru istighfar. Kaopat hampuraan di mana batur goreng teh ku urang dihampura. Sau Rasul hum arino opat dia al muhtaduna fi dunya anu kaungan hidayah di alam dunya na wal amnu fil akhirah nu bakal menang keamanan kasalametan jangga di akhirat nu bakal memiliki surga. Terus kitu unggah si sarukur da susah salabar mun pernah disereudeut karena dosa buru-buru istighfar kitu we urangna atu batur ngewa ka urang hampura surga ka ditu na ge. Ya, asal si bapa opat dia al-amnu fil akhirah, aman di akhirat. Kartos, ibu-ibu kartos. Enggak usah terus kehati wanya, terus kehati. Oh, sama abdi yang abdi ke masyarakatnya diurukan kuguru kan. Tamun ngaji jeng jamaah tanya ke hartos acan. Mun jamaah ngejawab ke hartos, cek jamaah buru-buru erun mumpung kehati. Isi para hundi gitu maksudnya. Nah, dari taros kartos ke hartos, buru-buru erun mumpung kehati. Bisi parohun di kan namun jamaah ditanya ibu kok hartos jamaah acan mun ngajawab gitu buru-buru heureun naon sabenerna kacape-capek sok kurang ngabablas gitu tadi teh kati hati mata mending eureun sakap sakitu moga-moga manfaat barokah kan sadayana ieu tempat sehingga di tempat anu barokah amin ya rabbal alamin. Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahirabbil alamin. حمد الناعمين حمد الشاكرين حمد يوافي نعمه ويكافي مزيده يا ربنا لك الحمد كما ينبغي لجلال وجهك الكريم ولعظيم سلطانك اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آل سيدنا محمد صلاة تنجينا بها من جميع الأحوال والآفات وتقضينا بها جميع الحاجات وتطهرنا بها من جميع السيئات وترفعنا بها عندك على درجة تبلغنا بأقصى الغايات من جميع الخيرات في الحياة وبعد الممات. ربي أهدني من جل مبارك وأنت خير المنجلين. ربي أهدني من جل مبارك وأنت خير المنجلين. ربي أهدني من جل مبارك وأنت خير المنجلين. اللهم اجعل هذا المكان وما حوله مكانا مباركا. اللهم اجعل هذا المكان وما حوله مكانا مباركا. اللهم اجعل هذا المكان وما حوله مكانا مباركا. صلى على سيدنا محمد وعلى آله وصحبه وسلم والحمد لله رب العالمين. الفاتحة. بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. الرحمن الرحيم. مالك يوم الدين. إياك نعبد وإياك نستعين. اهدنا الصراط المستقيم. صراط الذين أنعمت عليهم غير المغضوب عليهم ولا الضالين. Kita bisa itu. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Tuh, betul.